Hudang sare teh nagih, guys, ya. Karena cenah kamari teh erek meuli kakadoan. Ku sabab teu jadi peutingna meuli kakadoan, jadi ieu hudang sare langsung nagih. "Mama, hayu atuh," cenah, "urang meuli kakadoan, ongkoh cenah mau beli kakadoan," cenah ya. Ku sabab lamun teu digugu mah kitu nya, hayo we baceo. Teu eureun-eureun ya. Jadi ku aku teh langsung wae digugu tah hudang sare teh. "Heuh, hayu atuh," cek aku teh nya, "urang meser kakadoan." Tapi da lamun ka pasar kitu nya, asa teu afdol kitu lamun teu meuli lontong sate ieu, guys. Teuing da meuni asa hampa kitu, anjir. Da heueuh, aslian asa aya nu beda, asa aya nu kalewat kitu lamun teu meuli lontong sate ieu. Murah, guys, hargana mah ukur 5.000 sakitu teh nya. Heuk meunang satena dua siki, dibere we tulang. Ah, pokona mah nikmat tingali. Aduh, meuni dugi ka beresih kieu. Ah, ngeunah aslina, komo dibere beuteung lapar mah. Hup ah, bye.